bisi hayang nyaho Nabi Adam diturunkan ke surga ngan ukur duit hayang minum kalam dunia selama 3 naros bisi penyakit pahat naon hubud dunia wa karahiyatil maut jelema teh otak teh dunia maut masa-masa kali kita pikiran di otak ieu bakal penyakit kita aja nih orang penyakit itu nah penyakit itu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Al ayat maknana Allah wa rasul a'lamu bihaqiqati muradihi. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fala tahqiru aliman atahullahu ilman minhu fa innallaha azza wa jalla lam yahqirhu idza atahu iyyahu. Al hadisa maknana Allah wa rasul a'lamu bi haqiqati muradihi. Puji syukur disanggakeun ka hadirat Allah. Shalawat salam aya makrunan bi ta'zim wa takrim muga-muga dilimpahkeun ka junjungan alam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah kalawan izin Allah urang dina wengi Jumat anu barokah biasa kumpul ngariung talabul ilmi ta'zim wa takrim ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan orang sadayana takdimna ka Rasulullah sakabeh pamaksudan urang cita-cita urang muga-muga ya Allah mesing dicumponan ku Allah amin. Anu gering sing dicagerkeun ku Allah, anu gering lahir anu gering batin moga-moga sing disehatkeun ku Allah. Anu teboga duit moga-moga sing dibebere usaha anu gampang ku Allah dibabarikeun eta duit amin. Kadang-kadang jelema mah sok bingung pan teu usaha teboga duit ari usaha gede hutang itu jelema bingung cenah teh ari cicing teu usaha teboga duit ari usaha gede hutang kadang-kadang dan biasana anu sok rada wani nganyuk mah jelema lamun keur usaha kang kege boga ieu duit bayar biasana
kan tara usaha mah biasanya gede kasih taruhnya kan kali nu usaha biasanya gitu tak sepingung jalan mana teu usaha teu boga duit usaha loba hutang mudah-mudahan anu boga hutang sing bisa mayar namin adoa ka Allah ya jamaah moga-moga ya Allah sini panjangkan yuswana sing disehatkeun dihampura dosa urang ku Allah amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ayeuna bagian surat Iqra. Surat Iqra sadruha ila malam ya'lam. Mimiti surat Iqra nepi ka surat malam ya'lam ayat eta. Awalu ma nazzala minal Qur'an. Mimiti Allah nurunkeun ayat suci Al-Qur'an nyaeta surat Iqra ayat anu kahiji nepi ka anu kalima. Lamun aya naroskeun mana ayat anu pertama kali dirungsurkeun ku Allah ka baginda Rasul di Gua Hiro terjadina eta lungsur ayat ieu Kangjeng Rasul keur waktos aya di Gua Hiro Bigori Hiro Gua Hiro di jero guha was Rasul atau buku wae Raja malaikat Jibril Iqra makanya Rasul awal macana eta Kangjeng Rasul nepi ka muriang di urang mah dugi ka bumi Rasulullah kenging eta ayat Iqra pertama kali Allah nurunkeun ya surat Iqra al-alaq teh ka baginda Rasul di Gua Hiro dan Kangjeng Rasul di kamuriang dongkap ka bumi Siti Khadijah barang dongkap ka bumi saur baginda Rasul jamiluni ya Khadijah simutan kaulah Khadijah simutan tiris ulah teh tiris panas tiris itu Rasulullah Iqra saur Allah baca cenah Kanjeng Muhammad kudu maca naon teh bismi rabbikal ladzi khalaq kalawan nyebat jenengan Allah pangeran anjeun alladzi khalaq Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad anu ngadamel sakabeh makhluk jadi sakabeh butuh orang tangka setun kebing langit satang kalaging jagat nu bisa ngadamel seperti dadamelan aing Allah bacakeun panjenengan Muhammad moal aya makhluk aing anu bisa ngadamel dadamelanana nu saperti aing Allah. Lamun aya jalma pinter sapinterna jalma moal aya jalma nu bisa nyiptakeun perkara nu diciptakeun ku Allah sok mentak dadamelan Allah ngan hiji padaman Allah sahiji teh eueuh bangsatna maksudna jadi sahiji na Allah teh padamelan Allah eueuh bangsatna di Allah dalam jalma nyieun ayeuna boboko dicampur ayeuna awi hideung jeung awi biasa jadi elang alus tah ayeuna di simpenan ayeuna nyieun isukan di Ciparanjai pasti ayeuna bisa nyieun sarua teh yang direnengkeun teh ieu buatan saha
oh iya mah buatan si anu ning sarua jeung urang oh urang mah mah buatan si anu urang mana eta teh urang nagrak ari ieu mah cenah urang panyusuhan oh geus tah dalam lanjar mah aya nyaluan aya tapi dalam melarang Allah pirasa ayeuna Allah nyiptakeun caugalek pirasa caugalek teganana tingkatanna hiji paribadarana sok saha jalema nu bisa nyiptakeun caugalek mentakan ngan hiji dalam melarang Allah eueuh bangsana moal aya nu bisa nyalupaan kan dalam melarang Allah saha oge jalema sok mentak semua naik jalma pada gongkal sok lamun rapata jalma pinter jalma teh banget pinter sok paningkeun jeung pinterna Allah nu mere pinter ka urang nah saha jalma coba urang sok ngaluconkeun kana keong racun teangan profesorna bisa nyen keong racun ayo dagingna di jero ulang elor dituluban ku naon ku cucukna model kitu hirupna di jero eta di jero taneuh karayapan saha nu bisaeun jalma ayeuna bisaeun nyiptakeun saperti kitu lamun arek takabur jalma ka Allah hayo gitu baca eta teh ku anjeun Muhammad ieu instruksi ti Allah supaya kabeh jalma teh karek maca Al-Qur'an dina Al-Qur'an geus diayakeun pirang-pirang ilmu pirang-pirang ayeuna jauhan Allah wahyu anu dilungsurkeun ka baginda Rasul geus aya dina Al-Qur'an supaya jalma bisa selamat di dunia selamat di akhirat aya eta dina Al-Qur'an kabeh ya baca cenah ku anjeun mentakan lamun jalma apa surganya Rasul lamun hayang bener eta jalma tetep mimitina kudu daek maca ikro baca ku anjeun Al-Qur'an tingali dina kitab saleh Syekh Nawawi Al-Albani nyarahan kitab disarahan di Syekh Nawawi eta kitab Sulam Taufik karena dina kitab Sulam Taufik disebutkeun lamun jalma poho kana bacaan Al-Qur'an maka dihukuman maksiat ka Allah. Ayeuna urang apal surat Qul, apal surat Wadduha, keur budak mah dek teh apal surat Wadduha teh ningang geus poho maka eta dihukuman maksiat. Udah sedangkan itu perlu dikaji orang supaya orang bisa selamat di dunia ya eta Masya Allah moal aya pagawean Allah nu bisa katurutan moal ayeuna Allah Subhanahu wa ta'ala nyiptakeun urang hirup di alam dunia da moal aya jalma nu bisa nyieun jalma das ayeuna ari inung bapa mah eta mah syariat aya urang hakikat Allah mentak lamun aya makhluk anu sakumaha goreng teu meunang digoreng jalma naon sababna jalma mah moal bisa nyieun hari orang ngasok rumah sakase panenya hari orang manampo jalma goreng teh jalma geuninganan eta awak bohong Jabri awak becing suku zebra aduh dek ajeuna yang melewati teh da moal bisa nyieun urang dosa maksiat bisa kabatur mah suku zebra ku Jabri awak becing dan moal bisa orang mentak dia komandosa wa min ma'atil lisan satengah dina maksiat lepah jalma kosong ngahina ka batur
ngomong kuretah nak nupik kajadian batu ngaku goreng dan main mereka hidup penciptaan Gusti Allah jalma moal bisa nyen makhluk seperti itu Bismillahirrahmanirrahim Allah sebutkan surah Allah Allah teh pangeran Anjen Muhammad Allah dikhalaq anu ngadamel Allah subhanahu wa ta'ala ngadamel naon al-Qur'an Allah teh anu ngadamel sakabeh mah tuluy khalaqal insana min alaq tuluy Allah nyiptakeun deui khalaqal insana Allah ngadamel ka manusia min alaq Allah ngadamel teh nyata tina getih anu kimpol bisa yang nyaman jalma dengan Allah teh min alaq tina getih anu kimpol sabulan ngaherang 2 bulan rumengkang 3 bulan kumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan pusing 6 bulan paling 7 bulan kolot 8 bulan ora 8 bulan bereset aku berangkat alam dunia jadi ada bereset gue berangkat alam dunia jadi kurang eta teh tidak manusia disebutkan orang diurus takwa Allah nah di mana dalam masalah kapanon 2 aya di dinya bisa nempo jadi 2 iru tuh dia jalma dadamelan Allah subhanahu wa ta'ala khalaqal insana min alaq Allah nyiptakeun jalma teh tina getih anu kimpol sanes dari jalma sanes jadi jalma urang teh dina awak urang hendak saur Kangjeng Rasul jalma mah diciptakeun Allah jelek jadi jalma tapi sing ingat inna fil jasadi mudghah aya dina jasad urang teh nya eta disebut getih anu ngakumpul ida salahat jasad kullu wa ida fasadat jasad kullu tak getih nu ieu mah nu ngakumpul dina awak urang lamun ceuk eta getih ida fasadat jasad kullu lamun ecek eta getih goreng maka goreng pagaweana lamun ceuk eta getih alus pagaweana aya dina awak urang teh getih oh jadi jalma teh wah dia qalbu tah jalma mah diatur ku hati diatur ku hati jalma lamun ieu hati ngertekeun alus otomatis pagawean bakal alus lamun ceuk hati ieu pagawean ngertekeun goreng otomatis eta awak urang bakal kabawa goreng tah dipimpin awak urang ku hati rek dikumahakeun tah teh urang hate lamun ceuk hate urang teh tah bener pasti bener lamun ceuk hate urang goreng pasti goreng awak urang kumaha maka teh hate urang tah dinya Ikro baca ku Anjen Muhammad wa rabbukal akramul ladzi alama bil qalam baca ku Anjen Muhammad ari pangeran Anjen Muhammad dat anu mulya lamun geus kurang dari jalma aya jaja awak urang teh aya akal aya hate sing ingat bedakeun ku Anjen Muhammad Iqra wa rabbukal akramul ladzi alama bil qalam dan Allah teh anu mulya alladzi alama bil qalam Allah anu ngawurukan Allah anu mamatahan Allah anu ngabijakan eta jalma bisa maca eta teh dibisakeun maca ku Allah
bisa nulis eta teh dibisakeun nulis ku Gusti Allah pantas jalma kudu bersyukur ayeuna lamun jalma mimiti diajar ngaji mimiti diajar ngaji catu ujug-ujug bisa kabeh lamun ayeuna mimiti ikro hiji ikro dua tiga genep tamat ikro genep pakarek kurang teh kana Quran geuningan eta teh hayang aya bener bacaan tajwid bacaan Quran eta teh taal salah Gusti Allah mentakan penta Gusti abdi tenang hese-hese teuing ngaji penta Gusti paparinan abdi taufik paparinan abdi hidayah paparinan ilmu anu barokah itu nah sabda Allah anu mere ka urang Allama Allah al-Iqra wa rabbukal akramul ladzi allama bil qalam Allah anu dat anu maha mulia dat anu mere nyaho ka jalma nyaeta tina nulis jeung maca saha pangaran nulis wa awwalu man khatta bi Idris pangaran jalma nulis kanjeng Nabi Idris alaihissalam nulis mun yen ngaran teh urang teh tami sigeunana anu Nabi Idris nulis pangaran nulis tidinya alamal insana malam ya'lam tuluy Allah subhanahu wa ta'ala merenya kajalama malam ya'lam kana perkara anu teu nyaho perkara teu nyaho teh urang samemena urang teh teu nyaho pan mimitina mah urang teh maca teh teu bisa tuluy diajar urang ngan eta teh aya syarat-syaratna diajar lamun ngaji aya syaratna ngaji udah tamal ada lamun dibahas syarat ngaji kadang-kadang jalma teh teu memenuhi syarat ngaji mentakan boba budak mah abdul-abdulan dan cibaheulana caritakeun ulama boba cenah jalma teh abdul-abdulan tetapi anu sarakala anu ngaraji tapi heran eta beres sakola beres ngaji teh eueuh manfaat dina ilmuna teu disaeun eta teh salah jalanna salah dina jalan-jalan matakan saur Kangjeng Rasul fala tahdiru kaliman lamun hayang jalema ngarti hayang jalema ayeuna bisa fala tahdiru kaliman ulah coba-coba aja kabeh ngahinakeun jalema-jalema anu ngaburukan ilmu paranya lamun hayang berhasil ulah rek ngahinakeun ka jalma Rasulullah nu eta jalema tadi parentah Allah ngalaksanakeun parentah Allah pengajarkeun ilmu Allah fala tahdiru kaliman non sabana atahum qau ilman minhu Allah mere ilmu kalajen kabeh melalui pelantaraan tah para ulama tak ulama-wani lah ulama orang ulama kapara ajengan gitu orang kapara ulama eta teh urang teh moal barisa ieu moal barisa ngaji urang teh urang kadang-kadang buat nyata tuh hari kak Ustaz kurang panatah dulu ngalengan tengah mulia ya ulah sok ngahinakeun di dieu urang teh nyaho sakieu teh tah timalapan poho dikajampe poho ditunuh mematahan urang-urang tapi eta kurang geus jadi ilmuna eta heran urang arek-arek nah di dieu naon sababna Allah mere ilmu ka urang tah lantaran mentakan Rasul geus wanti-wanti
saya di zaman ala ummati Rasul. Oke, di akhir zaman bakal datang di golongan umat kami nu eta umat kami teh ya firuna minal ulama wal fuqaha malalamur ti kiai teh malalamur jelema teh wal fuqaha di paparan ilmu fikih ilmu tafsir kabur kami ulama bakal terjadi umat kami saya di zaman ala ummati bakal datang di akhir zaman umat kami lamun ngaji mah lamun datang urang teh kala kasapian eta teh kita teh ngawangko ininya semakin ngaji tak biasa udah di ele gitu Pak terus selesai guys supaya ulah kadenge penerangan tahun teh geuning tadi teh setengah ada yang ngewing ditanya di dia surganya Rasul ya firruna minal ulama wal fuqaha ngasalkannya Rasul supaya bakal hitung bisalati bariatin maka Allah subhanahu wa ta'ala bakal mere ujian tilu lupa balahi bakal turun kata jauh ya nukulisian balahi bakal turun balahi nama bakal turun ya rahul barokata min kasbihim Allah bakal ngangkat keberkahan tina usaha di isuk lalu napi kaburak nolak napi kaburin nolik eta usaha yang ditanyakan kemudian hutang dia ngomong dewek usaha naon iku wae sing ingat eta akibat tadi Rasul mustahil bohong Rasul mustahil bohong lamun dalam ada darah yang pula payah cari kuko bisa lasi variatif tilu balahi bakal dipikir eta jalan tegawai bukan usaha temoga duit usaha halaka gede hutang eta teh akibatna dalam jauh yang ulam yarfa'ullahu barokata min kasbi Allah bakal angkat keberkahan rezeki eta jalan mudah-mudahan orang nyari sing barokah rezeki anu barokah mah dibarengan jeung ibadah usaha teh pancen kerja kusoli usaha teh lamun aya hirup berkah usaha barengan jeung kusoli usaha urang kasar nama arek tani arek dagang diparentahkeun ku Rasulullah ku Allah pek maneh teh tararani pek maneh teh tararani ngan kade ulah jauh jeung ulah sing dararaek cenah ngaraji lantaran hancurna umat-umat baheula akibat teu daek ngadengen nasihat-nasihat Nabi sameme kang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di zaman Nabi Adam terus dengan Nabi-Nabi anu kadir dihancurkeun ku Allah kusabab teu daek ngadenge papatah Nabi-Nabi Iki yarfa'ul barokah min kasbihim diangkat berkah asapnya itu jalan. Nomor kedua yusalitullahu sultanan karima. Allah bakal menurunkan kata jamaah lamun geus teu boga ilmu teraikan. Teraikan pelajari ilmu Allah maka Allah bakal menurunkan yusalitullahu sultanan karima. Pamimpin anu darolim pamimpin anu darolim teh lah menang sih menang orang tanya bantuan daerah potongan lagi geningan menang orang teh mikirkeun ayo para nyiwit tak gitu SD rek dipake
Ayo menang 500.000 misalkan BLT teh ayo dia potong jam ini jam itu kata 100.000 Pak saudara dari mana gitu nuruskeun teh balaran nuruskeun tes teh balaran Yusalillahu sultanan dariman dua nomor katilu lamun jalema teh kalau ngadi ieu geus jalema teh geus terayakeun ngadengekeun ilmu ulama geus memahami ayat-ayat Allah geus ngadengekeun hadis-hadis Rasulullah maka saur kanjeng Rasul yakhruzuna minad dunya bi ghairi iman ieu paling dipasieun bakal keluar dalam dunia maut teu mawa iman jeung Islam naudzubillah eta nu paling itu mentak Rasulullah digawanti-wanti jenang ke majalema teh bakal diberi penyakit ku Allah disebut penyakit wahab eta sahabat nyarios ka Rasulullah Gusti ari penyakit wahab nu teh naon penyakit wahab teu nyaraha maneh di akhir zaman jalema teh loba diberi penyakit lain penyakit aneh-aneh penyakit wahab sahabat jika naros Gusti penyakit wahab teh naon hubud dunya wa karahiyatil maut jalema teh otak teh dunia maut mah sama sekali teu kapikiran dina otak ieu bakal penyakit kita aja nih orang banyak gitu. Nah, banyak gitu. Jadi hukum dunia wakil rohiyatil maut. Resepna jalma kana dunia, pohona jalma kana maut. Saya salah. Dah tinggal nunggu siksaan Allah. Lama tapi kamu dari itu. Lain hati pula orang teh. Dunia mah dah kudu orang teh. Dan Rasul oke paus paling tersepun lamun aya jalma ninggalkeun keluargana paling jeung teu boga pek teangan dunia ngan eta dunia teh supaya bisa nyalametkeun urang di dunia bisa nyalametkeun di akhirat kumaha carana eta mah da urang nu leuwih nyaho kudu dipake kumaha eta teh nya diantawi nah sabab lamun kurang resep teuing resep teuing eta jalma bakal diberi penyakit pahan penyakit pahan teh hubud dunya wa karahiyatil maut jalma resep kana dunya di mana geus resep kana dunya maut moal kapikiran di otakna teu kapikiran perasaan maut alaman sana malam ya'lam Allah merek jalma mereka jalma teh malam ya'lam perkara anu henteu nyaho tadi na tah urang ge pan aya perkeun teu nyaho teh oh geuning kitu nu teu nya jalma teh hirup jalan dunya teh lain sakadar hirup jalma tapi urang teh nyaeta kudu nekatkeun warabukal akram Allah teh pangeran anu mulya kana innal insana layatghaw hak nyata jalma saya sudah jalma teh layatghaw loba jalma tubang kawara teu sadar urang teh di mana urang rek balik ka mana eta jalma disebut layak ya tipang kawarah jalma nyata jalma teh Allah kana innal insana layak arroa husnata jalma anu disebut kawarah teh arroa husnata boga rasa dirinya teh cukup teu butuh ka Allah Subhanahu wa taala eta jalma disebut jalma anu kawarah. Aduh, iya warnya tidak surat dia mah gitu sih ada paus. Orang ngepun apa itu kayaknya. Jalan mana nih tahun bakawa ya ada Al-Quran berarti nggak melotot. Iya mah Al-Quran kalah innal insana layak bertempo pokoknya Madinah surat Al-Alaq iya hati ada gitu. Nyata jalan mata pada tepung sana.
Padahal layan teh Arno takak pokar rasa diri nate nempo kana diri nate istakna sugi mukti beunghar rasa nama aing pangbeunghar hirup di alam dunia eta jalema nu kitu jalema nu pedegog ya malah yang teh jalema disebut pedegog na ke deui usaha ku Gusti Allah idza hajumal ummati dunya jahabat minha haibatan Islam lamun jalema geus ngaku-ngaku kana dunya bakal lenyet kahebatan Islam pangajian geus moal marire sarana agama geus moal dipangirek nah sababna nu penting mah dewek jadi jalema anu jebut anu beunghar moal putuh ka batur dewek ka pokona arroha ustadna Allah langsung nyebutkeun teh jalema anu pedegong teh anu kitu boga rasa diri nate beunghar hirup ka dalam dunia bangkat urang boga rasa beunghar rek pedegong ka Gusti Allah Nabi Sulaiman sejak dipake pedegong ka Gusti Allah ngan pedah boga kreteg kieu Nabi Sulaiman Gusti abdi teh jadi jalema pangbeunghar hoyong ati Gusti ngaritian makhluk Gusti salam dunia sapoe ka Gusti abdi eta rek disisian kitu eta Allah kakak Nabi Sulaiman alaihissalam tuh Sulaiman tong kabeh atuh dipundeuing kabeh mah enak kieu lah laut teh unggul lah Gusti atuh Nabi Sulaiman masak 40 penting campur-campur da bayangkeun padadang lamun arek raja mah urang can aya nu masak 40 penting raja mah eta masak mangani masak teh Nabi Sulaiman teh jalma hukum idanak jin oke ta jin ifrit ditalita ku Nabi Sulaiman jin jeung aja da wae gara wae euy masak ka Nabi Sulaiman nepi ka peno Gusti cobi cenah ya kita beres masak cenah ya arek dirikan pokoknya Gusti ulah nolak jadi cenah sampai hari tamas tuh benar ya teh benar Gusti ulah bae namanya arek lain ada Sulaiman nego kaulah Nabi Sulaiman mah beunghar teh yang rejeut mah lamun ayeuna paus beunghar di paus teh dewek loba duit ayeuna euy ari kian makhluk mah hese rek dipik rek sedekah rek hati Nabi Sulaiman mah rek dinaon baru banan teh eta tunut dia sudah pantah di sisi pasisir eta mah pernah kadaharan yang makhluk eusi laut sapoeun baru banan aya pacang ukul teh eta naon laut anu panggede-gedena eta na 40 penting ngan saketa masih kena nyarios ka Nabi Sulaiman Sulaiman kaulah mah teu wadah kira itu sia teh yang apa tuh baik jangan sia mungkul jangan apa tu laut boro-boro yang sararea kaulah ikan warang tika sujud Nabi Sulaiman Allah Subhanahu wa taala Gusti narima kelemahan abdi teh teu aya naon-naonana dibandingkeun jeung kabeunharan Gusti Nabi Sulaiman eta teh ari urang dipake pedegong Nabi Sulaiman mah beunghar urang mun boga sawah 5 hektar biasa itu bukan duit 5 triliun urang pasti lah urang cangkeng dina irung urang teh pasti naon sabab teh urang kalau duit satetet hayo bisi hayang ho Nabi Adam diturunkan ke surga ngan ukur duit hayang minum dalam dunia Nabi Adam anjeun turun dalam dunia eueuh sing hayang minum dari surga mah kena ngan ukur duit hayang minum cek duit teh Gusti hayang minum Adam mana batu teh ngan minum kena di surga mah hayang minum milu tas duit mah di Nabi Adam mahal antara itu milu di Nabi Adam bentar saja lama apa kerasa hadir teh salat apa nama belahan duit bentar itu ya milu di surga bukan Nabi Adam Nabi Adam ini keluar di surga penuh kayak milu nama dia kayak milu Gusti anak itu Adam Gusti ubela hayang duit hadir teh salat Gusti tangan mah yang pengantin bukan kalau jawaban jalan aja
cek pikirlah kurang-kurang duit masuk akhirnya jalan ke usaha baju mah sudah dia anak kapok lo makanya aku tanah pantan ada duit ada 15.000 mau cuma dekat tuh talangan lah deh kalau balikan duit 15.000 talangan cuma kira so masih parah 15.000 lah yang boleh udah lumayan bisa gitu ya mendak Nabi Sulaiman dia dengan di laut di wadah bisa baru pol ke lautan cina Sulaiman lapar ayam kira berangkat ayam pirang cek Nabi Sulaiman segitu lupa eta teh kaula teh masak kali zaman ya full isan area cina jang eta teh pas program lo penting boro-boro sarean kaula teh yang kene Gusti bener Rahman Rahim na Gusti kabeungaran Gusti moal aya nu bisa ngarehkeun saur Nabi Sulaiman ieu layan go jelema teh boga rasa teh dina teh kunaon eta teh boga rasa teh bilbel harta ieu aya ka lain ka urang diturun maksudna mah hidup ka sare mau aya hidup tapi na ieu aya diturunkeun biar jahli ka Abu Jahal aja mah sombong-sombong na kubeungan Abu Jahal tapi ingat lamun aya jalema sifatana tapi kapoho kana ibadah kusabab layangan harta maka kaping umat tinggal panjang kaki di Abu Jahal dan ieu ayat teh nu diperdagongkeun banget Abu Jahal nah jangan Abu Jahal ieu teh turun ayat Abu Jahal nanti ingat lamun aya jalema sifatan jeung Abu Jahal lamun masih teh ngalakuan isukan jam 12 lah eta mah teh Jumaah tinggal panca kaki tapi kumaha ka Abu Jahal nah eta dulu kumisa nah dulu sampai anak tinggal milih eta dulu karena boga rasa puna inna ilahan pegar rujam sing ingat kurang teh bakal balik ka Gusti mentah hirup di alam dunya teh ulah para roh kurang teh bakal kembali ka Gusti Allah lamun jalma geus teu ngaji geus teu ibadah maka saur Kanjeng Rasul jalma geus mung neangan ilmu Allah maka sing ingat ya rujuna bina dunya bi gairi iman keluar jalan dunia moal mawa iman saeutik oge naudzubillah summa naudzubillah mudah-mudahan urang sareanya nu hadir dina ieu tempat anu ngadangu karena ieu keterangan mudah-mudahan ya Allah urang nalika maut bi husnil khatimah amin ya rabbal alamin wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.